Bismillahirrahmanirrahim. Fa in qulta makalamun mangucap anjeun. Ngucapkana lapad fa ma makna tahsisi idza kana ziyadatan fi haqqil muslimin. Pamamakan naon makna tahsisi ari makna na tahsis idza kana di mana-mana bukti. Itu naon itu tahsis ziyadatan eta jadi panambah pihakil muslima di pihakil muslimina di hakna muslimin kama sapertikeun perkara fihakin nabiyyi dina hakna kangjeng nabi alaihi eta moga tetep ka itu nabi assolatu ari rahmat wasalamu sareng kasalametan. Kul tu ngucap kami kana lafad faidatu tahsis. Naon atu faidah tahsis teh? Faidah tu tahsisi ari faidah na tahsis teh eta anna nawafila saestuna pirang-pirang pasunatan kafaratun eta ngalebur itu nawafil lidzunubil ibadi kana pirang-pirang dosa pirang-pirang hamba wa nabiyyu sedengkeun ari nabi sareng ari kangjeng nabi alaihi salatu wasalam alaihi eta moga tetep ka itu nabi ta salatu ari rahmat wasalamu sareng kasalametan. Kod gupiro etanya tages dihampura lahu kakang jeng nabi naon ma perkara alias dosa takodama anugis narimati hela itu ma mintan bihinya tanatina dosa na itu nabi wama ta'akhoro jeng perkara alias dosa ta'akhoro anu narima pandari itu ma wakana sarang bukti itu nawafil teh napilatan eta kautamaan lahu pikeun kangjeng nabi wa ziyadatan sareng tambah-tambah fi rafi darajatil aliyati dina ngaluhurkeun pirang-pirang darajat al aliyati anu luhur bi khilafil ummati kalawan perbeda umatna fa innalahum dasaestuna eta tetep ka itu umat mah dzunuban ari pirang-pirang dosa muhtajatan anu dibutuhkeun ilal kafarati kana panglebur dosa pahum maka ari itu umat teh yahtajuna eta marika butuh itu umat ilan nawafili kana pirang-pirang pasunatan litakfiri dzunubi pikeun nyiparatan pirang-pirang dosa na wa sayyiati sareng pirang-pirang kasalahanana atawa kagorenganana la lain limah di ziyadati thawabi pikeun semata-mata nambahanana ganjaran. Falisaratu maka ari isyarah fi hadzal makna dina ieu makna ja'lu tatawwu'atin nabiyyi eta ngajadikeun pirang-pirang ibadah sunatna kangjeng nabi alaihi salatu wassalamu alaihi eta moga tetep ka itu nabi assolatu ari rahmat wassalamu sareng kasalametan zawaida kana pirang-pirang panambah fi masubatihi dina ganjaranana kangjeng nabi bi khilafil ummati kalawan perbeda umat nabi kalawan ngabedaan ka umat nabi Syaikh Uzada titik Ani bani Abbasin radhiyallahu ta'ala anhu Ani bani Abbasin hadis riwayat katampiti Imam Ibnu Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma radhiya muga mikarido saha Allahu ta'ala Allah ta'ala anhuma di itu Ibnu sareng Abbas annahu saestuna itu Ibnu Abbas taqala eta parantos ngadawuh itu Ibnu Abbas umiro kana lapad umiro umiro parantos diparentah saha nabiyu kangjeng nabi alaihi salatu wassalam alaihi eta moga tetep ka itu nabi assalatu ari rahmat wassalamu sareng kasalametan diparentah biqiyamil laili kana salat peuting wa kutiba sareng parantos dipardukeun itu qiyamul lail alaihi ka kangjeng nabi duna umatihi duna henteu dipardukeun umatihi ka umatna kangjeng nabi ngan walakin sohaha walakin sareng tatapina sohaha parantos nasheh saha al-Bughawi Imam Bughawi annahu kana saestuna kalakuan sareng tingkah nusihu eta teh dinasah anin nabi ti kangjeng nabi alaihi salatu wasalam
alaihi atamuka tetap kaitu nabi assalatu ari rahmat wassalamu sarang kasalamatan naon fardiyatu tahajudi kaparduanana sholat tahajud sihabun titik anin nabi alaihi sholatu wassalam anin nabi hadis katampiti kangjeng nabi alaihi sholatu wassalam alaihi atamuka tetap kaitu nabi assalatu ari rahmat wassalamu sarang kasalamatan annahu sesuna kangjeng nabi kola eta parantos ngadawuh itu nabi rahimallahu kana lafad rahimallahu rahima parantos maparin rahmat saha Allah Gusti Allah taala barina maha luhur Allah taala taala barina maha luhur Allah rajulan kalalaki koma anu hudang itu rajul teminal laili tina sawarehna peuting pas sholat tului sholat itu rojul wa'i kodo sarang hudang atau ngegeingkan itu rojul imro'atahu kapamajikanana itu rojul ugah wa'in abad jeng lemun mah embungan itu imro' kumaha ya mun embungan eng nadoha ta naon ieu teh ngepretan itu rajul bil mai kalawan cai wajhaha kana raraina itu imro'ah wa rahima sareng pantos ngarohmat saha Allah Gusti Allah imro'atan ka hiji awewe qomat anu hudang itu imro'ah minal laili tina sawarehna peuting pas salat tuluy salat itu imro'ah wa aikodot sarang ngegeingkan itu imro'ah zaujahaka salakina itu imro'ah subhanallah pas sholat tului sholat itu zauj pa'in aba makalamun mahmung pang alias embungan itu zauj nadohat tah nyepretan itu imro'ah bilma'i kalawan cai wajahu karena benget na itu si zauj mau itu tun. Wah gedenya ganjaranana nu ngahudangkeun pamajikan mun cepretan bucai nya kitu deui pamajikan nu ngahudangkeun salaki hah sok tara sok oh nya oi syok titik an Aisyah radhiyallahu taala anha kemek teh hudangna an Aisyah tadis katam piti Siti Aisyah radhiyallahu ta'ala anha radhiya muga tinggal bendu saha Allah Gusti Allah ta'ala barina maha luhur Allah anha itu Siti Aisyah ani nabi ye nampi tikang jeng nabi alaihi salatu wassalam alaihi tamuga tetap kaitu nabi assalatu ari rahmat wassalamu sarang kasalametan annahu saestuna kangjeng nabi kola eta parantos ngadawuh itu nabi salasatun kana lapad salasatun alayya faridotun wasunatun lakum salasatun ari tilu perkara alayya kakami mah faridotun eta anu diwajibkeun wasunatun jeng sunat lakum pikeun aranjeun kabeh ka nabi mah wajib ngan ka aranjeun kabeh mah sunat naon eta teh al witru tegasna ka hiji salat witir wa siwaku jeung kaduana nyusur wa qiyamul laili sareng katiluna salat peuting alias tahajud sihabun titik an Umar ibn al-Khattabi wallahu a'lam bisawab.